Tapi tina rasa nama jauh beda jeung bala-bala biwat timanya. Pada aya rada sumur rasa kejuan imah, ting minyakna make jalan terakhir keju meureun. Minyaknya jadi goreng ngaco ah. Heuh atuh da rada beda sengitna ge imah, beda jauh jeung bala-bala biwat imah. Bau jalan tahasin peda. Ya atuh ada harga ada rasa meureun matak mahal ge premium bahana. Ah tapi keukeuh dari bagi aing nu ngutamakeun beuteng seubeuh mah kemahalan yang walaupun ngeunah ge. Da kamu mah nu penting mah wareg daripada ngutamakeun kenikmatan mah. Kumaha beda lagi? Heueuh 150.000 teh di lemur mah meunang sabaskomon sugan ek nepi ka weureu tang ngelebok bala-bala. Atuh meureun di dieu mah pibesna yang beda. Eta nu matak mahal nama meureun. Heueuh meureun nya Iradi ngadang bala-bala di New York. New York di bejaan teh. Heueuh Iradi ngadang bala-bala di New York atuh kitulin. Tapi mumpung sayang, mumpung liburan, tong jika kau menang mending lah keur kieu mah. Heueuh nya jangan kayak orang susah. Atuh Iradi ka dieu. Heueuh sok kamu ge bisa ek pesen deui Mam naon atuh? Udah itu lagi dibuatin. Pesen naon gitu? Gak tahu pesan ripe rice banana lips kayaknya enak tapi agak mahal sayang $30. Yakeun bae atuh ari enak mah kan mumpung keur di New York. Ih sukan teh lain buras.